Bismillahirrahmanirrahim. Faslun wa sholatul kusufi. Ngajelaskeun salat gerhana li syamsi pikeun panon poe wa sholatul khusufi jeung salat khusuf lil qamari pikeun bulan. Gerhana matahari disebut salat kusuf, gerhana bulan disebut salat khusuf. Wa kulun jeung ari saban-saban sahiji min huma tina eta kusuf jeung khusuf sunnatun eta sunat muakkadatun anu dikuatkeun. Fa in fatats maka lamun lepot, lamun lapur naon hadhihi sholati ieu salat lam tuqdo tah teu kudu diqodo ieu salat. Fa in fatats maka lamun lepot naon hadhihi sholati ieu salat lam tuqdo tah teu kudu diqodo ieu salat. Ailam yusra tegesna teu kudu dijalankeun naon qado uha ngagantianana eta salat. Hukum salat kusuf dan khusuf itu sunnatun muakkadatun. Jadi sunat itu kan aya sunatul hayat, aya sunatul muakkad. Sunat hayat itu sunat anu dientengkeun. Lamun sunat muakkad sunat anu dikuatkeun. Tapi sanajan hukumna sunat muakkad tidak berdampak pada ngodoan salat kalaupun ketinggalan. Wa yusolli jeung salat si jalma lil kusufi pikeun kusuf, lil kusufi syamsi pikeun gerhana matahari, wa khusufil qamari jeung gerhana bulan. Rakaataini kana 2 rakaat. Jumlah rakaat kusuf dan khusuf itu 2 rakaat dengan pembeda dengan salat yang lain yang nanti akan dijelaskan. Yuharrimu takbiratul ihram si jalma biniyati salatil kusufi ku niat salat kusuf. Ini tata carana. Summa ba'dal iftitahi tuluy sabada maca iftitah wa ta'awudzi jeung ta'awud yaqra'u maca si jalma al-Fatihata kana Fatihah. Awal-awal masih seperti biasa usolli sunnatal kusufi rakaataini lillahi ta'ala, lalu takbir seperti biasa, lalu membaca Fatihah seperti biasa, baca iftitah seperti biasa, lalu ta'awud, lalu membaca Fatihah. Wa yaqra'u jeung maca si jalma. Jadi mah eueuh naon? Eueuh maca surat. Wa yaqra'u jeung wa yarka'u jeung ruku si jalma. Summa yarfa'u tuluy nyengkatkeun si jalma, ngangkatkeun si jalma. Ra'sahu kana sirahna si jalma minar ruku'i tina ruku'. Masih sama. Summa ya'tadilu tuluy i'tidal si jalma. Summa ya'tadilu tuluy i'tidal si jalma. Summa yaqra'u tuluy maca si jalma al-Fatihata kana Fatihah sanian anu kadua. Summa yaqra'u tuluy maca si jalma al-Fatihata kana Fatihah sanian anu kadua. Summa yarka'u tuluy ruku si jalma sanian kanu kadua. Akhafu kalawan leuwih hampang, leuwih ringan minal ladzi dibanding ruku qoblahu anu samemeh nu kadua memeh sanian. Minal ladzi dibanding ruku qablahu samemeh sanian. Sumaya antadilu tuluy i'tidal si jalma sanian anu kadua kana anu kadua. Secara global nah heula. Sumaya sujudu tuluy sujud si jalma asajadata ini kana 2 sujud. Bitumakninati kalawan tumakninah. Bitumakninatin kalawan tumakninah fil kulli dina saban-saban sahiji. Fil kulli dina saban-saban sahiji.
Summa yusolli tuluy salat si jalma rakaatan saniyatan, rakaatan kana rakaat saniyatan anu kadua. Summa yusolli tuluy salat si jalma rakaatan kana rakaat saniyan anu kadua, saniyatan anu kadua biqiyamaini kalawan 2 kali nangtung. Biqiyamaini kalawan 2 kali nangtung wa qiraataini jeung 2 kali baca Fatihah. Wa ruku'aini jeung 2 kali ruku', wa i'tidalaini jeung 2 kali i'tidal, wa sujudaini jeung 2 kali sujud. Wa hada jeung ari ieu kaul makna qaulihi eta makna ucapan musannif. Jadi itu praktek secara garis besar tata cara sholatul khusuf ataupun khusuf seperti biasa. Usolli sunnatal khusufi rakaataini lillahi ta mustaqbilal qiblati lillahi ta ala Allahu akbar. Biasa baca baca iftitah lalu baca ta'awud, setelah ta'awud baca Fatihah. Kalau di sini kat musonnya tidak menjelaskan setelah membaca Fatihah membaca surat langsung ruku. Geus ruku dengan bacaan yang nanti dijelaskan, lalu yang i'tidal sami Allahu liman hamidah. Setelah i'tidal ruku lagi yang kedua, lalu dia cengkat deui karena i'tidal nuka 2, lalu dia sujud, dan begitu praktek untuk rakaat yang kedua. Fi kulli rakaatin eta tetap dina setiap rakaat, ayo terperincinya di dia. Fi kulli rakaatin eta tetap dina setiap rakaat min huma tina rakaatain kiamani ari aya 2 nangtung. Kiamani ari aya 2 nangtung. Yutilu anu manjangkeun si eman al qiraata kana bacaan. Yutilu manjangkeun si eman al qiraata kana bacaan fihi ma dina eta kiamani. Tuh, ini baru dijelaskan. Tadi kan tidak dijelaskan apa membaca surat, tapi di sini dijelaskan ke musonif yang dimaksud dengan kiamani yutilani tinggal disarahna. Qauluhu kiamani yutilu al qiraata fihi ma fayaqra'u fil awali minhuma surat al-Baqarah. Rakaat pertama setelah Fatihah baca surat al-Baqarah sampai selesai. Dina nangtung nu kadua wa pisani Ali Imrona membaca surat Ali Imran. Wa fi salisati jeung rakaat nu katilu An-Nisaa surat An-Nisa. Wa fi rabi'i jeung eta tetep dina surat anu ka rakaat nu kaopat Al-Maidah kana surat Al-Maidah. Itu surat yang afdal dibaca ketika sholatul khusuf. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim ila akhir surah. Ulah gitu mah. Lalu ruku sami Allahu liman hamidah. Baca naon? Fatihah. Setelah bismillahirrahmanirrahim waladdallin amin. Lalu baca surat Ali Imran. Lalu dia sujud, lalu cengkat kana rakaat kedua, lalu dia baca Fatihah. Setelah Fatihah baca surat An-Nisa, setelah baca An-Nisa lalu dia ruku, setelah ruku dia cengkat deui, lalu dia baca Fatihah, setelah Fatihah baca surat Al-Maidah. Jadi 2 rakaat salat, 4 kali baca Fatihah dan 4 kali baca surat gitu. Berarti total keseluruhan itu ada apa? Ada 4 kali baca Fatihah, 4 kali baca surat, 4 kali sujud, 4 kali sujud, 4 kali ruku. Itu perbedaan dengan sholat yang seperti biasa. Yang sunat manjangkeun, tapi sunat tetap henteu wajib. Komo lamun imam nanti apal surat Al-Baqarah mah. Waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Baqarah. Allahu akbar. Bisa gitu. Nah, yang penting baca surat kemana ini keabdolan. Jadi yang pertama apa? Rakaat pertama dengan 2 Fatihah, 2 surat. Yang pertama surat Al-Baqarah, yang kedua surat Ali Imran. Rakaat yang kedua Fatihah. Ba'da Fatihah yang pertama surat An-Nisa,
Ba'da surat yang kedua, ba'da Fatihah yang kedua, yaitu yang keempat, yaitu Al-Maidah. Kumaha lamun teu bisa, tingali. Wa illa jeung lamun teu di sarahna teh faqadri kulli minhuma minha min baqiyatil qur'ani wa fin nasi akhirnya annahu yaqra'u fil awal lil baqarah wa fi saniyati kama ati ayatin minha mu'tadilatun anu mujeh. Ya, sakira-kira naon? Sakira-kira kalau tidak sanggup menghadirkan Al-Baqarah, maka satu Al-Baqarah ini kedua. Satu Al-Baqarah dipenggal jadi 2 kali. Berarti rakaat pertama Al-Baqarah sampai pertengahan. Rakaat pertama seberapa kali baca surat? 2 kali. Bacaan yang pertama dari awal Al-Baqarah sampai tengah. Bacaan yang kedua, Fatihah yang kedua ba'da ruku'ain, yaitu baca dari tengah Fatihah Al-Baqarah sampai akhir. Kumaha mun teu sanggup keneh wae bagi 4. Jadi Al-Baqarah naon? Jadikeun 4 penggalan, yaitu rakaat pertama 2 kali baca Al-Baqarah dari 1 sampai 1/4 surat, lalu yang kedua 1/4 sampai setengah, dari yang ketiga dari setengah sampai 75%, yang keempat 70% sampai 100% ila akhiril ayat. Jadi di satu surat dibaca Al-Baqarah. Kumaha mun teu bisa keneh wae? Ganti. Awas ini runtuyan. Yang pertama tadi apa? Runtuyan 4 kali surat, maka 4 kali baca surat, maka 4 surat. 4 Al-Baqarah, Ali Imran, An-Nisa, Al-Maidah. Tersanggup Al-Baqarah dibagi 2, Ali Imran dibagi 2. Itu peringkat yang kedua. Peringkat yang ketiga Al-Baqarah dibagi 4. Peringkat yang keempat Ali Imran dibagi 4. Peringkat selanjutnya An-Nisa dibagi 4. Peringkat selanjutnya Al-Maidah dibagi 4. Teu bisa kene wae kulhu we geus. Nu penting macam naon? Kul Allahu ahad geus beres. Gitu kan? Ini hanya keutamaan dina maca surat ketika salatul kusuf. Teu hese. Kama seperti perkara sayati anu bakal datang eta mah. Wa fi kulli raqatin jeung eta tetep dina setiap rakaat ruku'ani ari aya 2 ruku. Yutilu atola lu sulasi majid warna hiji bab ka iji akromayuk krimu atolayuk tilu kulantaran naon ayah huruf elat gitu kan. Jadi atola yutilu manjangkeun si eman atas biha kana tasbih fihima dina eta ruku'ain dunas sujudi henteu dina sujud. Dina ruku itu dianjurkan yutilu at-tasbih. Bacaan tasbih nu mana anu dianjurkan, anu diwiridkeun. Maka bacaan ini berbeda-beda pendapat para ulama. Yang pertama ada yang mengatakan bacaan tasbih seperti biasa, subhana rabbiyal azim, tapi dipanjangkeun. Maksud dipanjangkeun tinggal di tengahna. Nah, yang kedua atau baca naon? Atau subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Sabaraha kali cenah tinggal di tengahna yeuh. Mih henteu asal jeplak aya dasarna. Kama sayati mana tasbih teh? Tasbih fihi ma fayusabbihu maka maca fayasbu maka maca tasbih si jama fir ruku'il awali dina ruku' anu awal biqadri mi'ati ayatin ku saukuran 100 ayat. Itu dina naon? Dina ruku yang pertama. Biqadri mi'ati ayatin saukuran 100 ayat minal baqarati tina baqarah. Tadi coret didinya. Ulah dicoret, kecil dicoret mah. Garis bawahi atau make stabilo. Sok aya biasana mun di batur mah sok awe sok rajin teh mau stabilo ngaji. Jadi dicret. Stabilona kabeh tuh kecil banget halus anu intina. Stabiloan. Tapi ulah make pink. Nah, gitu. Itu ruku yang
Tama. Wa fisani dina jeung dina ruku nu kadua biqadri samanina kusa ukuran 80 minha tina Baqarah. Wa fi salisi jeung dina ruku nu katilu biqadri sab'ina kusa ukuran 70 minha tina surah. Wa fi rabi'i jeung eta tetep dina kaopatna biqadri khamsina kusa ukuran 50 takriban minimalna fil jami'i dina sakabehna. Jadi disimpulkan kalau baca tasbih gitu kan? Baca tasbih subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, maka dijieun we rumus. Ruku yang pertama maca tasbih 100 kali, ruku yang kedua maca tasbih 90 kali, ruku yang ketiga maca tasbih 70 kali, ruku yang keempat maca tasbih 50 kali. Tasbihna nu kumaha terserah. Cuman kan jadi naon? Biqadri mi'ati ayatin minal Baqarah. Kira-kira subhana rabbiyal a'la adimi wa bihamdihi itu saukuran jeung teu saayat Al-Baqarah. Tadi jelasna mu'tadilatun anu meuje lain surat kan aya satu ayat Baqarah anu panjang ulah nu eta panjang teuing atuh. Anu tengah Al-Baqarah nu pangdeetna. Alif lam mim. Nah eta teh kan. Anu penting mah kan mi'ati ayatin minal Baqarah, 100 ayat dina Baqarah. Nah ayat anu runtuyan atau ayat hiji ayat dijadikan 100 itu mah kumaha persepsi masing-masing gitu. Jadi tapi saukuran maca ayat 1 sampai ayat 100 panjang dulu. Ya, tapi kulantaran itu kan belum terumuskan, maka dirumuskanlah ku para ulama, terutama ulama-ulama di urang, para kiai, para sesepuh urang merumuskan tata cara bagaimana melaksanakan sholatul kusuf, yaitu rakaat ruku yang pertama baca tasbih subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar 100 kali, yang kedua 90 kali, yang ketiga 70 kali, yang keempat 50 kali takriban minimal. Nah, jadi naon rada cadel nerangkeun. Cadelna kumaha? Iraha orang terakhir kali ngerjakan salat kusuf. Ya kadang-kadang kan di urang tidak semuanya peka. Hiji, kunaon teu ngalaksanakeun, teu apal kumaha gerhana matahari teh. Kalau gerhana matahari masih mending karena kelihatan, yaitu siang gelap. Tapi kalau mau gerhana bulan itu kan sulit. Karena memang kadang-kadang setiap malam poek. Nah, ini harus adanya ahli palak. Dan itu walaupun kita tahu, ya seperti baru-baru ini kan aya di Batur makan sholat, di urang henteu da teu apal. Engkau nganggap nanti asa. Naon? Ya karena tidak biasa, kita tidak biasa melaksanakan sholatul kusuf ataupun sholatul khusuf. Ya prakteknya kan seperti itu. Teorinya seperti ini, prakteknya mungkin ada gerhana. Lah tapi gerhana bulan hanya ada dua, satu gerhana bulan, dua gerhana matahari, gerhana cinta. Itu aya sholatul kusuf bikin gerhana cinta. Poek mah hidup siripot teh, gerhana cinta ya. Guys, eta naon? Dunas sujudi, henteu dina sujud. Fala yatulu maka ulah manjangkeun si jalma lahu kana sujud. Wa hadza jeung ari ieu ahadun eta salah sahiji ahadu wajhaini eta salah sahiji tina dua jalan. Lakin nasohihi balik ta ari anu sahih annahu sanyana si jalma ya tulu manjangkeun si jalma hu kana sujud. Pendapat yang lain dan dina sujud ge maca tasbih. Kumaha hitunganna tinggal di tengahna. Duna sujudi fala ya tulu dhaifun. Anun dina waktu sujud teu maca tasbih itu dhaif cenah. Wa qauluhu lakin sahih yang sahih itu yatulu mu'tamid. Naon? Cicing atuh. Dhaifun cenah. Yang yang berpendapat bahwa sujud tidak dilamakan, tidak membaca tasbih yang panjang itu pendapat yang dhaif.
Wa qauluhu lakinna sahih annahu yatulu. Manjangkeun si jalmahu kana naon? Sujud muta'ammidan. Mu'tamadun ieu kaul mu'tamad. Jadi kaul mu'tamad mah sama seperti ruku, sujud juga diperpanjang. Nahwir ruku'i seperti ruku alladzi qablahu au qadrahu kumaha bacaana ieu? Li'anna nawi ya'ti bi ma'nal qadri fasabi yusudi ala wali bi qadri mi'atu sarwa. Ukurannya sama seperti yang ruku. Dina pada sujud nu kahiji saukuran 100 ayat Baqarah, sujud kedua 80 ayat Baqarah, sujud katilu 70 ayat Baqarah, sujud yang keempat 50 ayat Baqarah atau disimpulkeun we maca tasbih 100 kali tasbih, 90 kali tasbih, 70 kali tasbih, 50 kali tasbih. Itu pun berlaku untuk sujud, dan ini kaul anu mu'tamad, anu sahih. Sedangkan yang berpendapat bahwasanya dalam sujud tidak ada tasbih, menurut musonif, menurut musonif itu kaulnya dhaif, lemah. Wayak tubuh jeung khutbah si jalma, wayak tubuh jeung khutbah saha imam. Ba'dahuma sabada salatain, sabada salat. Ba'da kusub. Ail salatil kusubi tegasna sabada salat kusub wal kusubi jeung salat kusub. Khutbah ini karena dua khutbah. Ka khutbatail Jum'ati seperti khutbah Jumat bae. Ka khutbatail Jum'ati seperti dua khutbah salat Jumat fil arkani dina pirang-pirang rukuna sarua wae. Sabaraha rukuna khutbah teh? Hah? 5 hiji hamdun, 2 maca salat, wa 3 maca ayat dina Quran, 4 wasiyat kana takwa, 5 doa pikeun jalma mukmin. Itu rukun berlaku bagi khutbah Jumat, bagi khutbah Idul Fitri, begitupun bagi khutbah kusub jeung khusub. Fil khutbatai mana bieu teh wa syurutu jeung ari pirang-pirang syaratna. Mana bieu teh? Wa yahisu jeung naon euy? Ngaleburkeun si jalma si khatib annasa kamanusa fil khutbataini dina dua khutbah ala taubati kana taubat minad dunubi tina pirang-pirang dosa wa ala fi'lil khairi jeung kana migawe pagawean alus wa ala fi'lil khairi jeung kana migawe kaalusan min sedaqatin tegasna tina sedekah wa itkin jeung ngamerdekakeun abid wa nahwi dalika jeung sabangsaning nu kabeh. Jadi selain wasiat, selain baca Quran, selain wasiat takwa, khatib juga dianjurkan memerintahkan jamaah satu untuk berbuat taubat, yang kedua untuk berbuat baik itu sedekah ataupun naon memerdekakeun abid. Itu naon dina salatul kusub. Kenapa sih dina sholatul kusub jeung khusub kudu aya naon? Kudu aya salat. Dulu ada yang beranggapan karena ketika terjadinya pembunuhan Sayyidina Husain itu tepat dengan adanya gerhana matahari. Makanya ada yang berpendapat ini untuk memperingati naon? Kematian Sayyidina Husain, tapi itu dibantah oleh ulama ahli sunnah wal jamaah. Itu hanya kebetulan Sayyidina Husain terbunuh di padang Karbala itu pada waktu salat pada waktu gerhana matahari, dan ini dalilnya dibantah langsung ke Rasulullah bahwasannya salat kusub dan khusub itu istuning mutlak adalah syariat di Gusti Allah, tidak ada kaitannya dengan kematian Sayyidina Husain. Kalau kita memperingati salatul khusub dengan memperingati kematian Sayyidina Husain, maka tidak ada bedanya kita dengan kaum Syiah. Syiah itu kan ada namanya Idul Qadir. Idul Qadir itu lebaran orang-orang Syiah. Jadi bukan Idul Fitri. Kalau kita kan Idul Fitri, Idul Adha.
Kalau si A itu ada namanya Idul Qadir. Dan ada juga hari Karbala 10 Muharram, maka disebut bubur sura. Mun Jawa bubur suro. Di Jina film jurig malam 1 suro nyeblorong. Nah itu kan penyimpangan sejarah. Ya surat itu kan 100 asu'aro asap 10 Muharram. Biasanya orang-orang Syiah itu melukai diri, yang ekstrimnya melukai diri pakai pedang ataupun pakai naon. Kalau bayi yang lahir disebet si hudu nanti pakai pedang, set, tapi dan pakai pae. Kalau yang pemuda-pemudanya itu biasanya pakai naon. Itu tinggal di searching di YouTube tuh banyak peringatan Karbala, sampai melukai bagian tonggong. Kalau di Indonesia itu cuma pakai sorban, jadi tek gituan. Yang pakai sorban. Nah itu naon, jangan ditanggapi sebagai memperingati kematian Sayyidina Husain. Itu ada orang-orang yang berpendapat seperti itu, tapi itu hanya faktor kebetulan. Intinya naon, intinya eta mah syariat ti Allah gitu. Wa yasirru jeung ngalaunkeun si jalma bil qiraati kana qiraat fi kusufi syamsi dina gerhana matahari. Wa yajharu jeung ajharo yujhiru wa yujhiru jeung ngadohirkeun ngajaharkeun narikeun si jalma bil qiraati kana bacaan fi khusufil qamari dina gerhana bulan. Dina gerhana matahari bacaanna tong tarik-tarik. Nya sarua dina bulan ge tong tarik-tarik maksud tarik ulah gitu. Bacana launan dina gerhana matahari. Ini sama pemberlakuannya sama seperti salat naon? Salat 5 waktu. Ketika sholat wajib itu tibanya pada siang hari, maka henteu dikeraskeun lohor, asar kan, henteu ditarikeun. Tapi kalau ditibakeun dina waktu penting seperti subuh, maghrib, isya itu ditarikeun. Maka berlaku juga bagi apa? Bagi sholat gerhana. Untuk gerhana matahari dianjurkan lalaunan seperti sholat sirnya sholat asar, lohor. Kalau gerhana bulan karena terjadinya malam hari, maka macana menang tarik dijaharkeun, henteu disirkeun. Wa tafutu jeung beak naon salatu kusufi samsi, salat gerhana matahari bil injilai ku caang. Jadi waktu salatul kusuf itu ketika berakhirnya gerhana matahari. Lil munkasifi karena narima terbuka. Wabi guru biha jeung naon terbenamnya syamsun. Jadi ayat 2. Waktu yang menandakan berakhirnya waktu gerhana matahari ada 2. Satu ketika berakhir gerhana matahari ditandai dengan caang. Yang kedua, terbenam matahari. Kenapa? Nya teka tempo gerhana lagi sebab matahari lagi eueuh, gitu kan? Makanya guru bisyamsi itu menandakan habisnya waktu salat kusufi syamsi. Kasipatin anu terbuka. Wa taputu jeung beak naon salatu khusufil qamari, salat gerhana bulan biin jilai kucaang sarua. Wa tulu'i samsi jeung terbitna panon poe. La bitulu'il fajri lain ku bijilna fajar. Wala bi gurubihi jeung lain ku terbenamna fajar. Khosipan barina anu poek. Wala taputu maka teu beak, wala taputu maka henteu beak naon as-sholatu, salat sama seperti gerhana matahari. Waktu habisnya gerhana bulan ketika terbenamnya ketika terbitnya matahari ataupun ketika gerhana bulan itu berakhir. Itu akhirnya waktu naon kusuf jeung kusuf. Nah, itu rangkaian teori dan tata cara, lagi-lagi teori juga. Dina masalah naon, dina masalah sholatul kusuf untuk matahari dan sholatul khusuf untuk bulan.
Faslun fi ahkami sholatil istisqa. Wallahu a'lam.